Bakonis bi langgeng pedah dibandingan, kanu sejen dunia ku anu nyicingan. Nah, ayeuna urang ngajelaskeun bakonis bi. Ari bakonis bi mah pedah dibandingan ku anu sejen. Saperti ayeuna nu nyicingan jeung nu dicicingan. Tah eta ngaranna bakonis bi. Lamun dunya ya ayeuna dunya. Dunya lamun dibandingkeun jeung anu nyicinganna saperti kitulah. Heubeulna teh. Heubeul dunya teh heubeul tapi dunya aya mimitina. Tah dibandingan jeung nu nyicinganna, pan urang makhluk nu nyicinganna, ari makhluk mah berganti-ganti, berganti-ganti. Aya ayeuna aya taun kamari si anu aya, taun ayeuna mah si anu eueuh. Tak dibandingan gitu. Hebel teh nyata dunia mah dibandingan ku nu nyicinganna seperti makhluk anu aya di alam dunia. Anu nyicingan gonta-ganti tapi anu dicicingan mah tetep anger we aya. Tah eta namina bako nisbi. Nganisbatkeun ka nu nyicingan pedah ayeuna sok eueuh tapi anu dicicinganna mah aya wae kitu nya. Aya mimitina dunia oge jeung rek teu aya tungtungna pasti teu dunya teh pasti aya tungtungna kitu bakonis bi mah heubeulna teh pedah dibandingan ku anu nyicingan atawa kieu dunya teh heubeul tapi heubeulna dunya mah pedah dibandingan ku nu nyicinganna disebut dunya heubeul teh pedah aya nu nyicingan disebut kolot kata napi hebel teh pedah aya anak nah bapak hebel ye loh nanti heulaan bapak tibatan urang disebut bapak hebel teh kulantaran eta aya aya anak nah disebut aki hebel teh pedah aya eta incuna jadi bakonis bi mah langgeng anak hebel nate aya anu ngabandingan salian ti eta gitu ya salian ti eta perkara eta bako nisbi namina. Teras bako jamani pedah langgeng jamana cara surga mungkin ruksak cek akalna. Bako jamani mah pedah langgeng jamana. Padahal aya mimitina jeung mungkin eta ruksak. Mun ku Allah diruksak mah mungkin pasti eueuh. Kongan Allah taala ngaruksakna ngan ku Allah dilanggengkeun tah eta namina bako zamani. Bako zamani mah heubeul heubeulna mah tapi heubeulna aya jamana saperti surga sareng neraka tah eta bako tapi bakona bako zamani heubeul heubeulna mah tapi aya mimitina terus langgeng da dilanggengkeun ku Allah. Tapi mungkin eta dinaon diruksak ku Allah, mungkin eta teh fana. Mungkin lamun kongang Allah ngaruksakna. Bako jamani mah teu ajali tapi abadi. Tapi abadina teh mungkin ruksak. Teu ajali tapi abadi. Surga aya mimitina, neraka oge aya mimitina tapi teu aya tungtungna bakona teh disebut bako zamani heubeulna aya nu nyeun eta bako zamani mah kitu bakona teh lain bako ku dirina kitu sifatna teh bako zamani mah tapi bakona teh dipaparinan ku Allah sifat bako saperti surga sareng neraka terus deui aras terus deui roh eta abad teu abadi enak teu ajali tapi abadi contoh anu di aya di urang kieu bisa anu perkara anu aya di urang oge jadi bako tapi kalebetna bako zamani naon contohna harta anu aya di urang kumaha cenah supaya jadi bako supaya jadi langgeng eta harta anu aya di urang
Ta harta urang teh ditasorupkeun kana jalan Gusti Allah. Dipake sodako, dipake ngabangun pasantren, dipake ngabangun masjid, dipake ngabangun majelis taklim gitu. Atanapi dipake ngurus anak yatim. Tah eta sajatina harta urang jadi bako ngan namina bakona bako zamani, karena dibakokeun dilanggengkeun ku Gusti Allah secara maujudun anan dohir maujudan eueuh eta harta urang, tapi secara ma'anil goibiah eta jadi bako zamani. Matakan kitu nya, harta anu aya di urang oke pasti jadi bako lamun eta harta ditasorupkeun dina jalan Gusti Allah. Kan itu nama sawarga. Nah, ayeuna urang nyarioskeun tentang sawarga jeung neraka. Urang sapertos kieu ieu. Ibadah hapunten nya, yen ibadah teh lain tujuan hoyong lebet kana surga. Singkade teh. Dina ilmu tauhid mah memang kudu sepot. Sepot. Kudu naon? Kudu terang benderang bisi kadituna adabun mahbubun piqolbi andai ta'ala poe panom hatena awas kasada diri berbuat. Lamun tujuan urang dina ibadah hayang asup kana surga sumawona sieun atanapi naon sieun asup kana neraka lain terus de kana ganjaran jeung pahala, eta tujuan mungguh ilmu tauhid mah lepat. Sabar, upami urang ibadah ngagaduhan tujuan hoyong kana sawarga atanapi sieun kana neraka atanapi supaya menang ganjaran jeung pahala, eta teh sami sareng ibadah ka makhluk. Naon sabab? Sabab surga teh makhluk, neraka teh makhluk, pahala jeung ganjaran oge mah makhluk. Pan eta mah asal apa? Tapak damar. Ngan ciri amal, ciri alamat anu jalma anu arek asup sawarga di mana-mana jalma didaekeun ibadah ka Gusti Allah. Eta surga mah alamat sebenarnya. Neraka oge alamat. Jadi urang geus teu kudu nanya ka ieu ka bakabatur atanapi kana ngarti bahasana sapertos kitu. Cinten-cintenna urang lebet ka surga apa ka neraka? Tinggal tanya we ka diri sorangan. Kira-kirana urang pi surgaeun apa pi nerakaeun kitu. Kana kapa, kana kapa binapsika al-yauma hasiba. Tahos teh sebelum dihisab ka di ditu, hisab heula diri urang ku sorangan ieu. Dan sajatina surga dilungsurkeun ka Allah Ta'ala di dunia eta makrifat ka Gusti Allah. Neraka dilungsurkeun ka alam dunia eta maksiat ka Gusti Allah. Jadi si emutnya tujuan urang dina ibadah sanes hoyong lebet kana surga atanapi sumawona alim ka neraka sareng hoyong ganjar pahala sareng ganjaran apa pahala sareng ganjaran. Tapi urang pamaksudanna tujuan na ibadah ngan wungkul ka Gusti pan la maksudain illallah, henteu aya anu dipimaksud kecuali Gusti Allah. La ma'budu illallah, henteu aya anu wajib diibadahan siang kalayan wengi kajaba wungkul Allah Ta'ala kitunya. Jadi kitu kuduna patekadanana dina ilmu tauhid mah bisi urang tujuan urang lian ka Gusti Allah. Kitu teh lamun misana ilmu tauhid mah jadi mempar tujuanana sanes ka Allah kitu, sanes lillah kitu.